sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Cipanon Indum. Ayeuna nincak bagian kaopat. Para warga anu mulia menanya ngakeun carios nyambung judulna Cipanon Indum karya Ki Leuksa. Harita para wargi sadaya, waktu Ocim keur ngarobrol di luar aya nu keketrok. Atuh suha harita nurut kulantaran dititah ku Ocim sangkan muka pantai. Jum suha nantung katayep berdekitan kena panto. Kalau terak malahan tulap berai panto muka di luar katropo ayamnya berdegah gagah naker. Bangun melawan kena panto bengit na kaca angan ku cahaya lampu. Engkau tak usah kabar aduh. Bismillah diharap-harap oi. Cek suha kacida atau dengana. Sabab yakin lu di luar teh karta. Lu dititah kajero menahari put naker. Terus ketengah imah getiuk dina samak di pelongku Ocim nang kagetin serta asa teu percaya kana kadatangan karta. Ulah kaget kadatangan kuring waya kieu sabab bari teu basa kedah janjing dan hutang teh waya kieu. Kumaha ka aya di dieu Cim? Ceuk karta bari nepep lepas katara kerep keneh siga capek. Adek mah kaget euy tapi geus ngarasa bungah ye. Sabab mana buru-buru datang. Sengis beak waktu seminggu, sambilnya ditinggalkan kuban itu, woy. Kayaan di dia mah kecidati isi nana, sebab saya kagiatan naon-naon. Tapi kita kejadian, saya gunanya diceritakan lah. Ayin mah orang ngurus genjang dia, woy. Butih-butih aku mah perkara duitnya bisa dibayar, ayin atau hente. Namun itu bisa, woy, anak, woy, gara cokot atu tu balang potongan jeng imah. Serenggen ke kuling. Cek Ocim bangun teh sabar, hayang gara putus binaan kuitnya. Syukur Cim dewek gitu yang lu bohong badatang kadita memang rek menuskin janji dirula dewek rek mayar hutang sakumaha nugus dijanjikan sabar awi hutang dewek teh karta jadi beda takungnya bangun teregus jeng semugala sorawere busok gerbayar karta ngodok sakubajuna siwa ngeluarkan ngebijil ngebijilkan duit lamaran wungkul. Ini jelegar kemah karta milang duit salawele lamar ribuan wungkul. Geus kitu diasongkeun ka Ocim nu colohok bengong sabab karta loba duitna. Kocok tarima, utang dewek tina urusan duit bisa lunas euy. Tapi tina urusan kenyai can lunas aya keneh bali tunanna. Cek karta jigel ngancam dan memang keuheul ka Ocim sabatur-batur. Ayeuna ngomong kitu sagala naon maksudna teh tah? Ocim kaget. Hatena ngageter jajantung naratung. Tapi ngajan kitu ge lungguna mah teu buru ngarawu duit anu namru salawe rebu. Maneh teu boga perasaan euy tangtu we moal nyaho. Kumaha nyerina hate dewek? Basa narima perlakuan ti maneh saminggu kaliwat. Da ieu aya keneh bali tumanana. Jagoan, kana pikeun kana waktuna. Permisi euy rek balik. Karta nangtung tuluy ngaleos ieu. Mana buah jawaban hula puguh web Ocim sabatur-batur meninggah hulang. Ayuanana ngerasa heran kupolah karta ini memang bukan ngatrek malas kanyeri. Sanggu serada lila mutiluan sadar naik kena keayaan pok suha nyarita. Duhai, disalah tina taksiran karta teh boga pikiran gitu ka urang teh. Kumaha geus kieu sabab belum dipikisin teh ini mah. Ya kenyataan dipikasiin teh geuning anu. Si karta ngancam ka urang tiluan. Ah, teuing lah. Dewek jadi bingung ari kieu mah. Aya duit katarima ka salametan diancam. Asa uharti nanya euy, cek Ocim gugudeg. Kekecapan karta kadenge keneh tia jelengeng kana ceuli asa ngancam kana hate. Sumaramah kana bayar. Kumaha laporkeun ka Pak Ici na satuju atawa henteu euy. Ili pipiluan maneh nage ngerasain diancam kasalametanan. Isi karta ngegarerang sabab tu mustahil menutiluan teh dianggap sapongkot. Sekarang bener li, oi, setuju kuringnya lah. Tapi kumaha maneh Cim? Setuju, setuju, memang bener li. Jalan kat si dahadena, lamun dilaporkin ke Pak Ici. Eh, namanya tu inget pun tadi cengnya, tapi kumaha li ngomong atau mau lapor ke aku di situ. Sawa jeung nyampurkeun panenggal meureun bae tu urang geus jang di ka anjeunanana. Jeung moal sakali-kali deui. Mun kartu tapi ayeuna kieu deui. Kumaha bejana
heuy da tentu atuh loba bakal loba pertanyaan pastilah kadinya. Ocim Hariwang. Iis ku bisi rempan ku sugan bisi urusan manehna. Da main kartu kabawa deui para mitra sanae kababawa. Lantaran baheula kungsi kana janji maneh rek ngireunan dina urusan ngadu kartu. Mulai nyaritakeun main kartu, nyaritakeun urusan hutangna we tunaha. Omal Suha tegas. Manehna ngarasa leuwih aman mun lapor ka wajib. Tiluan anu renyo merebutkeun pamadegan masing-masing boga tujuan sewang-sewangan. Pikeun nyelametkeun diri tina ancaman karta. Akhirna sabada silih tempas rada lila meunang putusan bisa tujuan ku tiluan. Rina urang putuskeun ya si karta urang perubahan bangsat we. Kajibana sarta ulah ulah dilaporkeun ka Pak Ici. Langsung ka Kajibana, takut jalan kitu si karta bakal katewa ku Kajibana. Pan urang selamat. Cek Ocim bari pepeta. Manehna netepkeun putusan urek dijalankeun. Tah bener, sugan we si karta katewak tere-tere. Tapi geura heuy laporna da ayeuna tawa isukan. Cek Suha bangun teh sabar. Mumpu anyar keneh sarta mumpung duit ti si karta aya keneh. Urang laporkeun we salah nyaho hajiban apaleun kana duit ieu. Ya atuh ah. Da can penting pisan. Harita keneh para warga sadaya. Ocim jeung Suha katut ili arimit ka imah hajibana. Maksud darek laporan ngeunaan kartu kuna dadak ubangnya. Ocim curiga bisi eta duit teh meunang maling ti hajibana. Memang peuting kamari kabongkaran. Teka catur di jalana para wargi. Kocap kelebes tapi weh harita hajibana rada asa-asa rek narima semati peuting. Sabab inget kene harita teh. Karena kejadian puting kamari bahasa ayah bangsa kaimah. Tapi Ocim ngerti malah menyebut kebenaran. Haji, itu kuring Pak Ocim. Bade ayah perlu ke Pak Haji. Buka kena pantona ada mulai matak naon-naon Pak Haji. Gitu cek Ocim. Gerai pantu muka Haji Banang lol bari taki-taki. Rek naon puting-puting datang ke dia. Penting gak jawab itu. Penting Pak Haji. Malah ini penting tiba-tiba nanti. Kepentingan abdi ayeuna mah punten we ngaganggu ye ulah teu ngawidian ka abdi pokona mah. Ocim menikeukeuh hayang nepikeun pamaksudanna kata kene. Oh sok atuh ka jero jadi panasaran ye. Ocim jeung baladna arasuk gugek ngariuk dina kursi ditepas. Malah Haji Bana geus diuk kalayan tarapi nyangharupan semahna sedengkeun pamajikanana geus sare tibra. Atuh teu kanyahoan aya semah teh. Ulah loba ngobrol kanu teu puguh gerapok caritakeun. Ka kuring aya naon atuh ieu teh asa rareuwas teuing geuninganan. Kieu Pak Haji, kamari teh abdi nguping wartos yeun Pak Haji kabangsatan. Ari kawitna mah abdi teh moal ngiring ku biung bari bisi nyalahan bawa kuna teh. Jeung ngadeui teh gaduh kaahlian dina nalungtik bangsat. Nanging, kumargi ayeuna aya kacurigaan ka Haji Jalmi. Kapaksa mun wong dinepangan ka dieu. Menawi ayah gunana wae kang ngana lungtik eta bangsat. Kumaha kinten-kintena kawidian upami abdi bade ngadugikeun eta maksad. Ocim bangun can percaya bisi Haji Bana teu narima kana pamaksudanna. Geus aya di dieu mah eta maksud kudu dibejakeun. Perkara naon teh pek geura-guar sing jelas. Na kumaha atuh ieu teh jadina kieu geuninganan. Haji Bana beuki panasaran. Ocim teu asa-asa deui barabat nyaritakeun maksudna. Sakumaha geus dirarancang ti angalna dina pokona curiga ka karta. Mun ada loba duit sarta sanajan tina eta duit geus katerima ku manehanna, tubuh Haji Bana unggut-unggutan tarangna keur. Oh, jadi kitu maksud jang Ocim teh. Syukur aduh geus bilu mikiran kana kasusah kuring. Jadi ku jalan kita ayah hiji gambaran nuhade mikun Yusuf nante bangsat sanggan wajib babari nalungtikna. Tah kulantaran gitu arti nama muga-muga wesing lancar di nama luruhna serta si yakin ulah yang dirugikan. Masih ingat kurang teh manusia yang Ocim. Teu salila na bener jeung sokeun aku salah.
Bohnu dihaja, bohnu teu dihaja. Tah kulantaran kitu kadek sing api bisi ngajadikeun bibit pacengkadan. Curiga memenang nganuding ulah waka. Bisi teluyu jeung anu sanyana. Tah ayeuna Ocim jeung batur-batur curiga ka karta teu naon-naon. Kuring ge satuju ari jalanna kitu mah. Tapi awas ye, ulah waka nuding bisi nyalahan. Nu akhirna dosa teh balik ka diri sorangan. Tah kitu. Haji Bana tetel waspada. Ketika gabah menerima beja bisi akhirna jadi mamala tamiang ngulit kabitis cek paribasana. Anut, akhir baring supagi remet kamale. Ayat satan supaan ayat tunggul siluman gantar kakaitan. Atugas kitu mah para wargi Ocim tunggu nyarita. Matumun, haji laras pisan kena kitu. Supados ke jantem mamala jagana bawa kunama. Nenging sanaos karta can nyaki dosa nake, Pak Haji. Ari di palu rumah, aya rugalana. Ayeuna bade kumaha maksud Pak Haji teh? Ocim panasaran, hayang geura nyaho kana maksud Haji Bana sabada narima beja kitu. Barang narima pertanyaan ti Ocim samodel kitu. Atuh Haji Bana tuluy harita nyarita. Ari kuring mah yang nempuh heula, mana duit nu ti jangkar teh? Ibu Pak Haji, cobi tinggal lancing tengah. Ocim musiwa ngabijilkan duit salabe ribu lamaran bungkul. Tunggu ditolak di meja ku Haji Bana ditutup radanila malah mabari kerum. Daya artosna Pak Haji. Nama ite kagungan Pak Haji atau lebih sanes. Datang tos apal kene panginten. Ocim jika nulik neken pisan kakarta. Padahal macam pangtu tuduhan itu bener. Alain lain duit kuring yang masabab nulungi teh kabehna teh 40 ribu. Lamaran 8 lamar dah gitu jam Ocim. Biasa oge ya terus digentos gue gila karena ratusa karena ribuan ku karta. Terus dibikin ke abdi atau nabi artos teh ladang ical jam tangan teh ya. Nah teu bisa gitu ujang teu gampang nuding hiji jama teh. Ari sabab kudaya bukti saksi anu kuat jeung pangakuan di jenisna. Ujang ulah waka keras teuing dina nuding ka karta bisi nyalahan. Bapa mah teu mikeun lamun ieu kajadian nimbulkeun hal-hal anu anon teh ngarugikeun ka batur kitu tah. Cek Haji Bana leuwih ati-ati. Sabab duit nu disatorkeun ku Ocim teu matak jadi bukti kalah kana mahan kariweuh kana pikiran. Anjeun kumaha maksudna Pa Haji ayeuna? Ya ayeuna mah jang Ocim sabaraha kaca gudah marulih we. Keun urusan ieu rek direngsekeun ku kuring. Tapi lamun jang Ocim ngarasa panasaran teu naon-naon aja rek nyaksian oge datang we isukan babeberang. Haji Bana daria pisan teu gagabah dinentukeun rencana. Oh mah atuh Pa Haji. Gandos abdi bade nyaksian ayeuna mah bade milih we bade wangsul heula. Ocim amitan hatena kurang sugeneh. Naon sababna para wargi sadaya Haji Bana teu percaya ka Ocim kitu bae. Lantaran Ocim teh katelah kurang lembur di nyamah jelema nu memang teu boga pakasaban. Gawe ngan saukuro ulu kutak ngagugulung kartu. Lamun kabeneran boga rejeki teh estu ningunan hasil tina gadu ladangna tarung dina maen jeung deui eta duit teh duit anu babaturanana nu eleh ngabukan. Sanggis di ini malah berarti luar marula. Masing-masing hatena lain mugina tapi kelakangan nungka curigaan jeung kahariwang. Lupa duis ngajadi hiji. Watak bingung kabina-bina sok siun maranehan anak kajirat ku eta masalah. Anu tadi narek ngadakwakin karta bisa belit kamanehna mudut mulit kadirina cek paibasana tamian mulit kabitis. Tapi eta jalan geus disoran ku maranehanana. Taya petapi keun ngejat mun hayang nyelametkeun diri. Ocim pamita sadaya hariwang bisi kalakuan anak kaguar ku wajib bisi dibejakeun satarabasna ku karta. Kocapkeun isukna Ocim jeung sabatur-batur. Geus arini tarita ka imah Haji Bana kasampah teh teu aya sasaha jempling keneh taya sema. Upaya iwati Haji Bana keur ngabahur hayi bangun tumaninah naker. Atu Ocim oge jeung baturna heraneun teu pati ngarti kana maksudna Haji Bana.
Punten Pak Haji, kumaha ciosna Marios karta teh? Cek Ocim nanya deui. Kekekeana. Sok we caralik sing tenang. Karta keur disusulan ku Pak RT, susuganan geus aya di ibana. Sebab mangkukna aya beja. Yen jang karta teh geus saminggu cenah eueuh di imahna. Jadi rada hese nepungana teh. Jawab Haji Bana Jariana teh. Ari Ocim rumeng haplu baka paur. Keur kitu kurutak Pak RT datang tuluy bebeja ka Pak Haji Bana yen karta teu aya di imahna. Rutkeun katerangan Ni Sarmi karta teh can aya mulang ti saprak leuwih. Ocim meninggal hulang kitu di batur nan duaan. Haji Bana pok nyarita. Kitu carana mah atuh paparikaan ka karta teh moal bisa ayeuna Pak RT. Sabab kudu diteangan heula kardana. Kumamung diteangannya tuh Pak RT, nanggamuan matak janten gangguan. Hentang-hentang dulungnya kan Nyis Armi nugis langkung tisa minggu dikantungkin kucarogena. Yang kena saya upami dipilarian tema Pak Haji. Ya kuringnya emang hanya kalken lenang Nyis Armi betul laporan atuh. Ngar-ngar pikana langung bungkul. Kupina meningkat yang dipilari sih bener supados masalah yang ngarengse. Jawab Pak RT satu juin pisan. Saya putusan kitu mah ditakena Pak RT jeung Haji Bana. Ngatur-ngatur tanaga. Pikeun maluruh karta Ocim jeung baturna ge kapaksa mimeanan. Sangkan karta buru-buru kapanggih. Dering ari nipu ka wetan ka kulon ka hilir jeung ka girang ka kaler jeung ka kidul. Kocapkeun di imah Nyi Sarmi harita teh aya nu keur buntur ngobrol di bawon. Orang Nyi Sami jeung Nyi Sarmi jeung nu jadi mitohan nama Usi keur ngawadul urusan karta butaya balik-balik ka imah jeung nyaritakeun Haji Bana nu kabangsatan. Kumaha si karta teh Nyai, geus aya bejana acan? Cepna Usi bari ngasuleukeun seuneu. Saeun saheung beuki nyengsereun. Rojali camiwat hareupeun hawu. Sidu isuk-isuk. Nyengsereng melita seeng nyengsereng-nyengsereng. Nyengsereng seeng meni nyengsereng. Can ayak mak melah melebang weta yang ngara terlihatan acan. Tapi mata keruas kabina-bina sebab tadi caya Pak RT kadiye nengakin kan karta. Abdi gemelam, mak. Bisi kan karta di tangan pun wajib jadi buronan. Cik Nisarmi meni ngelengis hatena buki nalang kasalakina. Har, nah iraha ya Pak RT teh Nyai, aya naon cenah deui? Tunjukkeun aya naon-naonna mah. Mun rek aya perlu we cenah tapi basa dibejakeun teu aya di ima, anjeunna ngajengho. Sarta nanahna-nanahna pedah kuring ti laporan ka Pak RT. Atuh sakalian we tadi teh bebeja ka Pak RT ngeunaan asal mulana. Dibejakeun kabeh ngaraka hartieun ku Pak RT. Geus kitu mah Pak RT mulih menyingkig bangun rusuh mah. Oh, paang siang aya nu teu beres ieu. Da beda kana hatena oge. Nah, ka mana atuh si karta teh nya bet luas leos teu bubu-bubu nyar-nyar pikal malangan wungkul. Buka tu mah kuring jadi bingung, ngarupan model kieu mah bingung, bingung pisan. Barang keur guneun catur kitu. Kuruta karta datang ka imahna langsung muruk ka badapur. Mengadengi pati gerengan barang goka kaharupun hawu Rojali menicuring hak bari ngegero ka bapana. Bapak tos dimana bapak? Cenata ngingga rontok. Serta nguntang kalalini hayang dipangku. Kugunyi Sarmi jeng mausih micoloho kaget pacantur gul ato. Bapak, tos dimana wae kang ini ngampang? Ampura kuring terumah sagis nying kesalahan ka akang. Nyi Sarmi ujug-ujug memara cipana. Sedih jeng nalangsa ingat kada kesalahan sorangan. Sami, mana mati salah tepun minta dihampura ke akang. Tapi sebaliknya akang, kumani kudu dihampura lantaran kesalahan teh memang ngajegir naya dijeri akang. Jadi memang akang musalah teh Sami. Cekarta bani mangkep anak. Ma usih menimplong hatena ngerasa sugema ngadengi anak masih dihampura. Jeng kagagas numporo jali musono kabapana menangkep jika misi ditinggal kedui. Atukang karta, kurang
silih hampura we ayeuna mah. Tapi tas di mana tuh akang teh naon sabab dapatkeun itu bebeja? Kumaha? Si akang kumaha online? Cing deui kuring mah ngerasa dosa pan hadas kumaha wani ngabobodo ka salaki. Nidoran dahar ku kartu. Heuh, si Sarmi geus lah. Ulah ngeunat banget kana hal eta. Sebab akang mah jadi era sorangan kumasa akang gede dosa jeung gede kasalahan. Ayo ngobrol Bandungan kumana ya akan mereka cerita ogah yang kesaksian kuma sekalian. Harita para wargi sadaya, karta bebeja nama rek ngadongin ke dalam pahanana, kamu jadi pawajikan, jeng kamu jadi ilmunya. Ngadenge anakna rek ngurita ke lalakon. Bagus sih tuh nyarita. Kan disaksian kuma rek ngarita naon atu maneh teh. Nah kan ayah naon ya asara ruas tuh ya. Ucapkan sorena kira-kira wanci asar kartana haja nepungan ka imah Pak RT. Tapi pamajikan timti pamajikanana menang katerangan. Yen Pak RT keur aya di imah Haji Bana, leos kartana jug-jug Haji Bana. Baranggok teh terlalu bajal mangariung ditepas sararea culing hak melong ka karta. Undan Pak Haji, karta uruk salam langsung ulah ka tepas. Wah, mangga Ujang. Mungun buru-buru datang pukul di teangan ku sararea oge. Sabubaya beja tinggi Sarmi pemajikan Ujang. Dan Ujang dilengit saminggu. Natas di mana atuh nyar-nyar pikau melangin batu gura segala rupa teh. Haji Bana bongahin sabab bukul di teangan teh bet datang sorangan ka imahna. Punya Jangkarta, doh. Terus di mana atuh Ujang teh. Betul ngebejaan ka pemajikan. Ulaki itu jam metak cilaka teteh Pak RT gebelan. Wah, Pak Haji oge Pak RT abdi teh jami miskin segala walurat. Abdi teh wangsul daripada melane sarta alhamdulillah parantos hasil. Tayeuna ngahaja wangsul heula ka rompok bebeja ka Pumbojo jeung Pumbiam. Kalaresan tadi teh abdi duaraya di ditu nanging abdi teh reueus nguping bartos yen abdi disaur ku Pak RT.
Nah ya naon ieu teh punten we kumaha jeung kumaros abdi teh. Langsung we kana poko pangkalna kitu mah geus reueus abdi teh Pak RT. Harta harita. Langsung nanyakeun maksud Pak RT teh sabab eta anu jadi baluh-baluh kana hatena. Ari ngariung dirinya kabeh ge jempe tayang wani cumarita tutubu. Nya jang tadi teh isuk-isuk agang tadi itu ngaja rek nepungan ka ujang. Tapi kebeneran keur eueuh malah mah geus saminggu cenah urang teh. Lain datang sorangan nya nuhun atuh di hiji tanah yeun ujang teh satria. Cik Pak RT tuluy ngareret ka hajibana. Nu direret urang. Tapi pamaksadana nya asa ruas teuing ngabdi mah Pak. Kartana desek. Ari kamu langsung jelasna mah leuwih ditanyakeun ka Pak Haji. Sebab kamu ngan sekadar ngabantu, sangkan ujang kebawa ka dieu. Har. Nah, jika nuhara rese, teuing aya naon, Pak Haji. Karta netip ka hajibana. Ari Ocim jeung batur nang duaan meni deg-degan. Bisi aya kajadian matak ngalibat kana dirina. Ulang langsung kana pokok pangkana we nya ujang. Ngadalah tilu boomong anu teu bubuh. Ari kuring teh putih tadi kadatangan ku Ocim jeung batur-batur. Ngabejakeun yang jang karta tas bayar hutang nuluwana salawe rebu. Sedengkeun samemehna Jakarta teh itu boga bisa duit. Da ku ayana kajadian ieu, Ocim curiga bisi ieu duit ningan di bubuh. Atuh sajaba ti kitu puting kamari kuring kabangsatan leungit duit jeung perhiasan. Da ku lantaran kitu ieu mah terang-terangan we. Ari ujang rumah sa maling atawa henteu. Bunga anak gebeg teh para wargi. Harta darinya bakat kurwa sabab seutik itu nyangka. Yang bakal kita jadinya. Harta itu buru-buru ngejawab kalah nuralang ka Ocim. Mari terlok tungku yang merasakan ratu ngajah jantung yang ngota. Lila-lila karta sadar manahnya kudu buru-buru ngejelas tur kalajuan. Paji, tersang kibet ayah kajadian kilkuring mewantun sumpah. Sumpahnya demi Allah, demi Rasulullah. Untuk kuring mati rumah sama lingkuit Pak Haji. Wah, dina waktu sabulan ke tukang takara ayah dan incak dari kapal wadil. Ya syukur, ayah itu masa wajah sedih. Ini diharapkan ke kuring oke gitu, jang-jang karda. Tapi kumaha tuduhan Ocim jeng baturna sebab ngaberatkan ke ujam. Haji banyak di pondok harapan. Pemitakannya melalui api. Ya Pak Haji, kuring teh bener sesa baraga jilan. Tukang kuring, tukang ngadu, tukang main. Lu masa lah tahun-tahun jadi pemainan. Tukang pasea jeung pemajikan. Tapi dah tiru masa hari nepi ka malima. Sabab kuring ge boga ijiran, mun minjem. Kasih Ocim eta bener. Kalau nepi ka salawe rebu, ada pangangan jeung dek ujalan teh kieu geura yeuh. Parabat karta harita kudu lakon manehna. Mengaku muka ganggu we. Muka ganggu baik ku kara sepi lagi dan lagi. Malah-malah dibejakin sok madu kartu teh unggal putih di imah Ocim. Tunggu Ocim meninggal perlembakat ku amak jeng soa. Sebab kasih menjadi kenyataan dalam paham manahnya didadarkin ku karta. Nepi kedudu kletik na dengan nepi ka waktu harita dibejakin kabeh ku karta. Nah, gitu Pak Haji. Utang kuring teh urut ngadu. Ayeuna aya kajadian kieu atuh beuki jelas we si Ocim jeung baturna teh leuwih jarak batan kuring. Sabab sanggeus meres jeung nipu ka kuring ayeuna mitenah deui. Make jeung nuding ngabangsat sagarupa ka kuring. Mun kitu mah ngahina ngaranna. Nah dikira kuring teh mampu bikin ngabuktikeun duit secara halal. Kibetan kudu maling mah leuwih hade ngagadekeun beuheung kuring mah Pak Haji. Jakarta bari kebetah dan tetap jangan lusuh banget tunggu hari tahajibana umut-umutan berkita tanpa madeganan yen karta mahmua mungkin lebih kanga bangsat kamanehanana kuani datang kadinya geges manggupa hiji bukti yen karta tersalah dalam membuka dosa mahmua wani-wani datang paling ge kabur lebih jauh para mitra anulia nusa-nusa mengadang film. Bayang harita penolong rita. Kaharti atuh. Kaharti mungkitu matainah perkara pindah ka Ocim jumbalannya.
Naon maksudna ngin ka karta nepi ka bebeakan? Nyaha yang ngagubus, ngin atawa kumaha? Ngin teu ingat kana kajadian bareto. Apaan maneh geus dangi, yeuh moal sakali-kali deui main kartu. Bari jeung ngadu, tapi naha yeuna bet kitu patut? Cicil ka ocir jeung baturna nu memang ti kamari jeung ridakeun. Mampu dengar Pak Haji. Bagaimana juga maksud awang ke kerja deh. Ocir ini pias beritnya ngerasa keuluhan merah lembaran pagi mah. Lepas ya. Ocir ngerasa pias beritnya nah. Malah ngerasa keuluhan wirang. Iya lepas ya. Ocir ini pias beritnya nah. Ngerasa keuluhan wirang. Lepas ya baca tepah wargi bah. Nah ini. Aduh, hanya orang wajan gede. Mah lieur cing hayang puas we ka ieu teh meureunnya. Mun kitu mah bener-bener ngajak duel si ajeng aing. Ngadak ngadu jajaten, ngajak patutungaran. Kana ngini nyeri we ka aing teh euy. Mun aing bener-bener ngabangsat ka Mamah Haji Mada, pek modaran aing pisan sia. Teu kudu aturan barina oge. Tapi lamun eueuh bukti sia nu baris diporangan ku aing geuleu. Harep ka panas hatena. Dikatakan akhirnya mengerikan ka Ocim lak-lak dasar tapi kapi sadar kecap ucap-ucap kukalasa kekekeke wabah pada saya berkata mungkin daya kagun ulang beres kan cicing wa cicing itu Pak Haji kerumah ca Ocim kan tenang sik Pak RT hari tengah lelarkan awarah karga sekal ka ayah itu jadi panas tu napsu aku ringo Pak RT tepuk-pukuk ngadu dituding ngebangsat. Kena eta boga dupa loba, da meunang usaha atuh. Kuring teuing bangke, ya kena hojah jeung pamikiran. Dasarna si Ocim goblok, dan cabok sia ku aing ngeureun. Harta katerawat mah nangara. Leungitna meuni geuyeuh keur besi atah deui. Hayang nafsu kumaha atuh palagi kerasa daya dituding maling. Sampai mah bae jeung geuneunang de parwargi sadaya. Ke jeung bangga. Tunggal malah bernafsu, umar Allah. Sing tenang ya, Ula. Jangan wajib. Urang kuruskin sakalian ngarareng, teh. Hari sabab hal itu geus jadi kawajiban urang sararea pikeun ngarareng sakalian. Jangan tenang, urang wungkul. Ayo mah perlu laporan, tipa iki. Kan dari proyek. Nggak perlu kakacamatan ada wanita. Ketika perawatra sedang ngerewet kuburi panon ka Ocim. Ocim ni sepak, bias beti pewat ni katanya. Dia masa gegabah gemloba dosa. Tadi, ini kerjanya diperlukan weh. Kenapa kau kabi ulang sama kakacamatan? Terambah seru wika dia Pak Haji. Ocim yang ngalangin. Sesuatu terdapat katerayan Ocim itu sendiri. Serta rumah sasalah beda di bengkar tadi pinung hidung kaya kalisi kaya kerempan. Para mitra sadaya estong manhanana tagen gina ngabelaan dirina. Mungkin rumah jamu cinta kecing atuh. Tuhan tanggung jawab kena naon-naon bis dipinampah kalayan salah. Wayan aja. Sebab segala lupa gitu beres roes. Haji mana beres ya. Raja ngarahin sidik saha nu salah jeung saha nu bener. Yakin si Ocim mah telenges. Kawatir sorangan teh ganipu jeung ngarah-ngarina. Ayeuna ditambah ku pikirna. Mun sarbukeun teh telo kitu mah si harga ngarehna. Karekta beuki gemes ku itu kakarewat pangan hama. Kekekelanan jam sing tenang. Kekeke, kelanan cicing geulah sakeudeung cicing. Kuning rek badan mihula jeng Pak RT, nah kumaha atuh beresna ieu teh. Para mitra kaundang, harita keneu Haji Dana Badami jeng Pak RT. Kudu salah rek laporan ka polisi desa pikeun ngarengsekeun masalah eta. Ari sabab mun diantep karep bisi nimbulkeun mamala nu leuwih gede. Sabab jelas pisan karta keur meujehna nafsu. Dina dirina asa dihina jeng dicacampah ku pihak Kocim. Sedengkeun Ocim perlu diurus ku kulisi sabab geus ngajalankeun pamanenan deui ingkar tina janji nu geus dikenalkeun bareto. Sanggeus parak badami Pak RT ini tepungan ka kulisi desa.
Sedikit Haji Bala tetap dirinya yang haripan Oci Rujung Baladna. Katut karta nulituding ngebangsa tea disaksian kusa beberapa orang sesepuh lemur. Dekulisi nila kulisi na terbangi rusuh sup kata pas gek diuk lima kursi. Paman uraleng ka Oci Rujung gemes sabab gus diharawasan ku Pak RT yang Oci Rujung tetap lahir sepain. Paiji manga nyangakun. Ayah pada malam, ia teka hiji jangkar tadi tu di ngabangsat karo rompok kuring tea. Ari jenis nanola. Kadua nama salah Ocin jeng baturna, nu tetep resep main. Saksina jangkar tak. Dari nama ngawe nyangakun, nah perlu dicanakan kacamatan atau napinte. Eta mati langkung bayi cewek, kumasai nak nyangakun. Haji Barak Serena Sunyata. Atau parametra buki pewat we ocin te belungit sepak jiga mayit sedang pin karta dana manen aya asa kasempatan pikir males kanyari ka ocin ku jalan ngaboker lalampahana tete lati salah tina beja ini si ocin bener-bener banel teinget kena pepeling badai tugas di jalan kenya ini maka paksa ocin jeng balana kudu digiring ke kacamatan. Kulisi nying siuna. Atau mengharap peyak. Sedaya wacim demokat kusiun. Ngayak-yak sok dengarin. Dari tangan lang istu. Poici. Ini kesalahan turmana we. Sing hawa tuh ke abris. Udah disana ke kacamatan lah. Sawiyos di dia we. Badeng hukuman mah. Tapi mah rumah selepat. Tetaat sarang tisa tuhu. Karena janji. Bareto gimana kita nyerita gitu. Tapi. Mana buktinya. Nah, bantang lo kabina-bina ini si Ade Ocin. Kelakuan gitu teh kelakuan sasa kumaha lamun baru dak nyutik narutan dan rekana ngadu main kartu jeung sajabana. Atuh moal aya pikaharupeunana nu ngawangun nagara urang teh jelema dengan saukur main kartu mah. Pek pikir kumaha si Ocin kelakuan maneh teh geus kabina-bina. Atawa santuna bae geus ngaruksak ka teman-teman masyarakat di desa. Sanaya kumisi menggualkan kesalahan Ocin memang benar-benar jalira tina janji ingkar tina subaya lincalin cilincat pulang ingkar tina tali gadang wah baiklah mah kedah kumaha tu obitnya sangat ngejalan kinana asal ulang sana ke kacamatan yang penting mah Ocin benar-benar ngerasa siu jawab pertanyaan kuring. Naon ujadi dadasar pokok pangnamaneh kumawani nguling kakarta yang bis ngebangsat ika ima ima. Cik jawab. Kegita bita siun sunglanderan karta ngancam rek males kanyari ika abdi. Kaduana abdi curiga dume karta ngadak-ngadak sir artos. Seninggun pahaji tos kabungkaran. Aduh tengwe karta te ngebangsat. Jawab Oce nusanginah na estunung polos. Nah cukup kusakitu. Nulisi nanya dui. Nah, aku bisa daya-daya, ini mah rumah selepat, Pak. Jawab Ocin. Mas, cicing gula mana, Cin? Hanya menarik-nanya ke karta. Nah, rumah saja semaling duit ke Haji Bana. Ini sih ngeret ke karta. Itu, Pak Ici. Itu rumah, abdi mah ada buka duit ke lain menang maling. Menang usaha, salilah samunggu di kota. Abdi teh kuli, manggul di pasar. Rumah gue manggulan beas, serta siang masuk ke beca. Jawab karta tegas. Baik, mau dibuktikan ngerasa rela percaya yang ujang bener-bener termaling ke Haji Bana. Komisi nanya dulu. Ini tegas dari Daria. Nah, jalan naon kok, dia baris ditempuh. Bikin ngebuktikan yang abu mah terima semaling duit ke Haji Bana. Kehilaanan dari abu kuru pulang paling matu, Pak Ici. Lain-lain, bahasa malam kemis, yang karta ya di mana? Sahanu bisa dijin saksi, pikir ngabuktikan anak. Komisi nitip ke karta, sorot panen jigang terus kalau dada karta. Kaya disidik kalau isi hatena. Pada malam kemis mah, biaya di kota Bandung, aduh, ngetinggi warung Iti. Nah, pas matuh dirinya tuh, pomi Pak Ici pala yuk biyakin mah, mangawin apisian orang ke Bandung, supaya jelas segera hukina. Jawab karta tegas. Dengar-dengar gitu teh. Hati Ocin jeng batur ngobuki peot sabab sangka anana pas tuming silaya. Ada yang gitu mah. Sarana dilaporkan kan wajib di kacamatan. Lebih hade urang rengsek ke dilaku urang.
sabab urangnya kudu sanggup ngerengsekin segala rupa masalah anu aya di lembur ieu. Urang ini tanya pisan. Ulah dingkeng kedeng. Cek kumisi tegas sabab geus boga tujuan tantu ikut nalungtik perkara bangsa. Kumaha mungkuring milu meunang atawan teu? Keun urusan ongkos perongkos anjing waragan sejen mah kuring milu tanggung jawab atuh. Haji Bana penasaran. Hayang bukti keureukku panon sorangan. Ulah aya paribasa manehanna. Bilang saukur bejak di batu. Yuk, kan tenang krisan kena gitu atau pagi mergi supaya kesaksian segala rupina. Dua tu aja nemah. Mampul ngayakan di waktu ngampuring rek amanat kalau Pak RT. Jaga, ini tilu jelma, terminan ke mana-mana. Men ini tilemur hartina hayang disiksa, hayang dibui. Tapi juga Pak RT. Pak RT yang lipat. Rek ngejaga ocer dengan sabatur-baturna sangkan teincah balilahan tilemur celetik. Sebab perkara macam rengsek semakin karta jeng Haji Subana katut polisi sambil setarap limah berani yang ngajeng juga kota Bandung bikin ngabuktikan yang karta teh pesala. Teka catur liana di perjalanan Haji Bana jeng polisi adilogan di jundung. Kebenaran pesah jalan menurut di pentak keterangan ayah serta maiti merangkin sajalan terahnya kaya Nabi Sumput Salim. Yakin karta sok boting di warung manihanana iwati malam jumlah NTT sabab karta nepungan ocinetea ada perluna bayar hutang. Tapi itu Pak Ici kurang cekap sagio bila kirang percantan memang awet itu pilari keterangan-keterangan sanesna supaya siakin ke kuabdi di tepangkan sangra rencangan abdi supaya malam sarang kara kula-kuli gitu di pasar sekarta. Sanggisnya siapa itu menerangkan keayaan manihanan. Tidaklah cukup kuring percaya sakit juga tapi kumaha Pak Haji. Tidak cukup kuring yakin yang percaya. Yang Jakarta terbuka salah. Jika nabai bangsa tanu jauh yaitu atawan ucan kanyawan sahasahana. Kajadian itu dengan kebenaran wungkul. Serta si Ocin memang goreng hati kan lihat. Ini orang balik aja nama. Karta mampir salah. Jawab Haji Bana nyokot putusan. Karta benahin sabab manena bebas kina bang balu. Bebas kina tuduhan dan memang manena getir masa. Maranggis rengsek itu mah berani baralik kalembur cileti. Datang kalembur tegis puting kayaan di cileti gus jempling. Sabab baramitra sadaya. Jalman gusarare tibra kulisi jeng Haji Bana satuju. Dan urusan karta dianggap beres teu aya nu perlu diurus deui serta harita keneh karta balik. Para mitra kaundang kocapkeun isukna karta ngahaja nepungan ocimu aya di dieu. Tapi diterimakeun ku pangurus sabab pabeberan rek dipariksa di desa. Karta ngahaja nepungan rek ngajakeun balitungan bisi ocim dibawa manten ka desa atawa ka kacamatan. Rasakan si Ocim, aing mau ngahampura kena katanya sansia dulu. Aing mau ngantep ke manusia pantarsia, nupulang ditenang kena itu gablek dosa. Nani kira aing reksion, wah dulu aing mau asion. Si Karta ngomong sorangan. Lagi tinggalin panguru ka imah Ocim. Barang serong ka imah na Ocim gis ngedangun di nabang baru. Sorangan bari ngalamun ras ingat kena kejadian kamari. Malah nasa sapi ancam ku kulisi mungkin ditimah hartina yang dibui. Harita kere kalangkang bui gis ebreh kasawang dina ciptaan. Malah na ngarengkoa di kamar tahanan malah na kudu ngalaman unggah balewatangan. Naon nusus kadis karta teh? Wacin kaget pun perlu datang. Sabab ku sareretan gis katara karta kehulun kamanehanana. Sobat panuji dari cahayaan nganung hawa nafsu nupohara. Reg karta erir pejiga pejauh ti ocin ucolohok bangun keun. Cin, aing geus janji yang bakal ngayakin balitungan yang sia. Tainya geus tepi kana waktuna nincak kana mangsana dulu. Samemeh mana yang dibuhi kudu narima heula wawalas ti aing. Geus dihianatan ku sia sarta dipitenah nupohara kejemna. Jaba geus meras ka aing ku jalani. Mau ngeregenya duit ke modal ngadu. Aing siap untung aing rugi. Barijen dituli ngebangsat. Ijihinaan ke aing, eh, bising tenyoma. Pak, ulah kepanjangan, eh.
Kadang ini sekali wat mah ngapi oi upian utaya hartina. Hampura dewek oi geus numasa oi dewek teh salah cek ocim bari ngeleper. Sieun disiksa ku karta geus dikawasa ku nafsu. Nah sia ngomong teh. Jadi kirain teh gableg bolo. Moal bisa dere diolo mah aing mah. Sau aing lain budak setepak. Aing mah lain budak rodek hulu dele. Aing teh boga rasa jeung boga rumasa. Sarta boga harga diri. Ayeuna sia kudu narima balitungan ti aing. Sia kudu mulangkeun duit ka aing lobana 100.000 de. Dan teu bukti ayeuna beuheung sia gantina sia. Aing mah teu ngeunah nyeri dalah di kitu-kitu. Nyeri alabatan kumaha mah sia aing dipitanah ku sia. Sok sia rek kumaha. Jakarta bari molotot. Atuh teu geus otak ngajur teulik bakat ku kaget. Teu nyangka karta bakal kitu petak. Tak, si Eling weh nanaon ni teh naon maksud mane? Eling aing mah. Teu sare teu ngalindur. Teu gelo aing mah datang ka ditu teh. Minta balik tuh nanya sia. Tujuan aing mah nagih hutang ka nyari ati dulu. Sabenerna mah lamun aing hayang leuwih ti kitu ge bisa. Sia didakwa ku aing minta ganti 1 juta. Aing ngeri mah kacumbunan. Tapi aing tetep dulu. Masih kena mengali ka sia. Dan sia tempat tur aing. Sok duit 100.000 ka aing keun. Hitung-hitung diulangkeun ka nyari aing. Karta maju sareng ka hatur ngahuleun pacimun teh. Tumeh nangtung lalaunan cerut turun kaburuan. Bari taki-taki pikeun ngajaga sagalupa kamungkinan bisi kartana rajang ka manehanana. Him, jawab sia sing bener. Rek mere duit atau rek masarahkeun beung sia ka aing. Kudu putus sia. Sami sia mantong ka herat deui. Karta beki kasar nyaritana. Panung bolotot perut geus dikepeukeun. Karta aing dan budak letik hidere. Duit moal mere, boleh moal dibikin. Dan jembatan urut kena omongan sia, lebih hade ancur tutupuran. Bodah harga taya halangan anak. Ngalungsar nga jadi bobatan. Aing sia moal ngunur sasiku moal ngejat 1 jenggas. Cek oce nama di nafsu. Maneh nage lantaran asa dihina ku karta. Kumbuh karta termah nafsu sabab asa dilayanan. Alus cim, alus. Memang kudu gitu jadi lalaki mah. Berarti sia lalaki langit lalanang jagat besok maju. Urang parebut umur begala nyawa jeung dewek. Urang nyekel sabuk menang tatu dele. Urang sini rak-rak iga jeung dewek. Sok urang ngejajal pangabisa. Setan sia ngahina ka aing ha. Ocim geus teu kuat nahan amarah. Sabrut ngarajang ku peureutna meunang hiji barbaraan tapi karta geus waspada ti tatadi mula. Peureup musuh ngancam irung sinami lepas ka tukang, kilap siu plos peureup musuh ngaliwat ka dijerin pangiritna. Sakina keureun kencang nepak suku musuh, bagarengan ku peureup katuhun asup kana iga burung siu keduk. Ocen ngagero bari ngelonto, cedak mangar cenela. Sirah kana saleureukeur kitu karta nu buruk dir badak mabok. Seak cedak cedak ngabadung careham ocen ku siku kencang ka tukang. Meski berangkat sukuna gedung umur kena dada ocen atuh ocen daik terdaik dari babalu lengkengan utah dibarenganku tetempuan ramai kararone sirah nyir asal hubung alam asat di Bali solontot kedemut rubuh terus sesegor kawas nusakara. Dengan sakit buka kuatan sia tecim sokudang sia hanya sia wanipaya mah kuahing rek miladenang dulu. Karta nantang bangun gagah. Wanda menunti poperakat di kepeleku. Ocil kegerungan. Kaya hudang doi belumet kemu. Pangan burahai burun bibir na gente. Kawasan wuri ocil jadi buringas. Gis poho kana kaayaan keboga perhitungan dina tarungan. Sabrut narajan lini kesit batan tadi. Puguh we babari pisan pikun kartam. Jalan lu setengah mabok di papanku perut-perut bulu. Saya keduh kena pisang kena tarang. Lengak, ocin ngalengak. Beres tengok pelak-pelak kalana. Matak papanya pisang raja dengan sakidat karta ngelupin perut. Siu, cerot, nengal pisang kena gorok laki. Sasat legat ganti korok. Ocin belaba-belaben, hese nyarita. Rekna gero juga ketahan sabab dikorok kena pisang ku perut satakalna. Cungkal bro, ocin rubuh tului kokosonan cinta sakarat.
akhirna ngulapes bari molotot letah ngeleal jiga muka cekek. Sakenapa jempe kartana jantan bari moloho kamusuhnya, bugus majoprak tewala kaya, nasib nacangkan nyahuan hanya waan keneh atawa mau, dengan jelas maocil kacina pika batirinana, sabab tebeda jenugus palastra, anggol celik letah ngelalu ngeleal jeng suku janil jalegara huras. Mudah itu kartananya kadirina pribadi. Ani suku asa nancem kana bumi hesepikeun dilengkahkeun. Ceu jantung motah siga nu ajol-ajolan ratu kawas nututung bulan. Keur kitu kurunyung aya nu datang duaan horeng suha jeung ini. Kamari geus janji rek ngumpulan Pak RT bebarengan jeung Ocim. Tapi barang empok aya nu Ocim batan sakitu duana nangarandeg bari ngajenguk. Sabab kaget mempobala dengan joprak di pes-pes. Cuma, ini rekamaran sih ha? Hanya modar sih ha, dia dulu. Karta jika ini kasurupan. Medak-medak dari burin khas mempunyai dua antek. Atau pugu suha jeng ini meninggal lenyap. Kawas nuas, kawas air ngegeba. Beretak gua nana lelumpatan sata kertanaga. Sili siksa ku karta, sekali gas, sekali wat dia para mitra. Buana nabis nilas teri kamana leosa. Bang ngajar siare kamana si Suha? Jigana perlu dipodaran kabeku aing sabab di tanah ka aing tiluan bebarengan. Resahkeun sia. Harta jadi bayangan. Tutupna panas pipikiran pusing getih ngagola. Kalian tirara cerewet berimpong lumpat na berik duaan. Maksudna marek disiksa kawas ka Ocim tadi. Kocapkeun para warga di imah Haji Bana. Harita aya opat coba keur ngobrol dari anak. Menceritakan pijauh tina urusan karta jeng Oci menukur silih tuding tia. Tapi akhirnya geus jelas yen karta teh kesalah. Polisi jeng Pak RT satuju rek nangkep Oci jeng baladna sarta rek diuruskeun di desa. Tapi samming ini torojol aya datang duaan tayanian Iwati suka jeng ini. Datangna burial bun cenik bari calangap kesa ngucur ambekan nahega bakat ku cape jeung siun. Para mitra kaum dangu, barang harita ningali aya Ili jeung Suha datang kulisi tuluy nyarita. Naon ye jeung Suha? Ini ning nahega kitu kawas diudag setan we. Suha jeung Ili calana jawab kalapating kada prok dina bolong. Panuna harita teh para mitra burial bun celik napasna beuki kerep jeung kaci dari puh. Kulisi jeung sakur nu aya di dinya colohok bengong kabeh ngarasa kaget ku lalampahan Suha jeung Ili. Jeung Suha, buru-buru terangkeun ka kuring aya naon ieu atuh? Aya maung atawa aya kahuruan atawa aya nu cilaka? Kulisi nanya deui. Hatena rada hariwang bisi aya nu matak bahaya kabalarea. Karta ngamuk? Suha bangun asa-asa. Ngamuk? Dimana, Jang? Di mana Oci malah Oci ngajok perak itu mpes-mpes? Astagfirullahaladzim. Dikumana itu itinya nang sabab dah itu makin ngamuk. Berarti Pak Haji ayo orang susul kak ima Oci. Mesti bener-bener karta ngamuk cila kak ima ya. Kulisi kuku. Bisa jenis tanjung urut itu pukul beri ngajuk-juk kak ima Oci. Sangangah tepi pasaran ujung karta anukir lumpatan bari susuma. Barang red kasuha reng irin tului nyarekan. Suha, ili. Sia saruna saruana jeng si Ocim. Niwara sia kuai. Sia geus nipu meres melejokin mitenah kain. Modar sia dulu. Seleng karta loncat kasuha. Tunggup mahimu ngarang loncam tarang. Tapi mendingan sakilat kulisi luncat hiuk siak pek pebutian karta berbabu kuping gelang lingung perengkel lingung karta asam lungkut tului ngilep bari nyengir bakat kunyeri karta malika kulisi pokoknya mana teh kulisi mau dicampur kena urusan kuring jam karta kuring malah ini dicampur kena urusan ujang keur ngajaga keamanan jeung katentreman balar ya. Nyegah jadi napa cengkadan ulawi rongkah. Mun aya masalah rengsekeun ku jalan bener. Ulama hakim sorangan sabab nu kitu teh kacida salahna. Jawab kulisi leuleuy tapi tegas. Panunggung relem ka karta anu masih keneh muring. Kuring minta idin. Barawa anak ngawara si Suha jeung si Ili.
Rekayakeun balitungan jeung nu adil. Heh. Balitungan nu adil jeung kuring. Lah manehna we ngakayakeun ka kuring tuluy-tuluyan. Nyiksa ka kuring beak harep. Kuring teu bisa ngakeun balitungan. Jakarta bari ka keruak panon ngagila reka suka. Heeh, nu adil teh kumaha atuh Jakarta? Pira kurek mawa karep sorangan. Nu aing mah tuturkeun kuring urang ka imah Ocim. Naon geus kajadian di ditu, Jakarta kudu tanggung jawab. Karta mungkin mungkin tapi kulisi maksa. Malah ngancam rek nampilin nguntin urut. Kartanya hosaha ari kulisi desa. Kapaksa nuturkeun di barengan ku hate nu tagumur loba kasih unjing kapau. Karta lumpang bari ngupat jeroning hatena. Can kuasa teh can nampilin si Suha jeung si Ili. Seruang Delona jeung si Ocim tapi ah. Sudah naik kesempatan lokade, dan yang harus pulih orang lagi berbanding ku aing sekalian. Tapi ngeteng dihukum di tayaran-tayaran. Lah, jadi pisah sana lain. Lu hatinya, kata nekan. Pikiran jadi ponok teinget kena nasib anak jeung pamajikan. Namun mana menepi ka unggah balewatan nanti nangtu anak jeung pamajikan bakal lebih goreng balukarna. Sabab teu aya nanggung nasibna. Ibarat kumpulnya serancatan. Tentunya silila kulisi jeng baladna terpi keburuan inah Ocim. Nerang serong sarwean ngajeng hok sabab Ocim bener-bener ngajoprak tu empes-empes. Rumbi mat batak wati recana yang mangihan lantaran anak pemajikan anak ke arin. Aduh, aduh, kunaon atuh Jakarta. Iku marahkan kumanete. Kulisi nafsu arin empok itu mah. Katara bungit makin kepanuna borotot kakarta. Wai, menjadi kumahakun yaitu Jakarta. Haji Banyadar, sarua kaget, dengarti karena sababnya. Ah, cecebe kuring ngakaran si Ocim. Manina geus ngahina ka kuring, malah nyulewiti kitu, haya ngagubruskin ka kuring. Kayaknya diwara sekalian sina karasaun ku babatokna. Karasaun ku tulang beheung nasuan. Jakarta tekirin-kirin. Malah cijan sugema pisan kumina. Tapi dikumahakeun pang Nabi sakieu teh ditonyok dadana jeung beuheungna namru tuluy ngalempre. Jawab Karta parami terasa jujurna. Puguh kulise jeung sejen maningah hulang tuluy marlong kana awak Ocim nu katempona jaleger kaku. Bari ceuleuh atuh Pak Iji. Aku mana kaayaan Ocim deui teh. Haji Banyak ingetan sabab kulisi kalah kanga pulang bangun bingung. Geus diingetan mah kulik si Marisa Ocim. Tapi tetela aya keneh harepan najan ipis ge. Sabab dadana kakategang keneh saterusna Ocim dipindahkin ka jero imah. Tuluy ditarekahan ku Haji Banyak jeung kolot-kolot nu aya di dinya. Sedengkeun Karta kapaksa ditewak dibawa ka kacamatan ku kulisi pikeun diayakeun paparikasaan kalayan taliti. Marasa kalian jeung Suha katut Ili. Sabab sarua boga kasalahan nu perlu dibenerkeun. Lamun ceuleutik jadi geuningan para warga sadaya lantaran beja ngeunaan ngamukna Karta babari pisan merekamna. Beja pa beja nerekam kana mana. Atuh jadi sabilir hiji tatalepa ka unggal jalma. Malah mah kalembur sejen ge tapi geus pada nyahong hinaan eta kajadian nutung hiba di lembur ceuleutik. Komo nyisarmi jeung mausihna na poe eta keneh di bejaan ku kulisi. Yen Karta kapaksa ditangkep. Sabab geus ngalakukeun kakerasan, anu ngabalukarkeun rubuhna Ocim. Kalayan tatu nu mata kariwang sabab ti corona jadi bareuh Ocim teu eling-eling. Nyisarmi kacina sedihna, ras inget ka anakna masih keneh merlukeun tanggung jawab nu jadi bapa. Sedangkan keayaan batang sakitu estu taya pisan harapun. Teu aya pisan harapkeun. Keur aya oge sakitu atuh komo mun bapana dihukum geus tentu leuwih baluran. Mustina kana kumaha atuh abdi teh Gusti. Bogoda jeung dodoja teh meunang teu aya leuwihna. Naha atuh ari Kang Karta bet kalah ngalakukeun anu sakitu jahatna. Jeung naon ari sababna? Apan kamari bagus sadar, geus eling, geus aya harepan kana bener jeung bagus. Tapi nah ayeuna bet jadi kieu, duh, mah tulungan abdi mah. Sepi sarmi bari nyuuh kana lahuna. Hatena asa digerihan ku hinis.
Tungtungna para mitra hin ceurik tina awahing kunalang sabat asa kabina-bina katunggaraan teh taya lapna. Perasaan nyisareun rusak kitu sedih. Sieuna tulus kana hate mah usih nyaritakeun ngahulang mikiran anakna dina golodong. Kalayan teu loba pikir lewas geulit ka imah anakna, rek nepungan minantuna jeung incuna. Barang ayeuna kana dijugjug ka deungeut aya nu ceurik ngabangingik atuh hate mah usih beuki ancur. Asa rajet deung pating seredet cipanung teu kaampuh, ngurubut masihan pipi. Nyai, Nyai, bukakeun panto ieu Nyai. Ieu mah ieu. Mausih nyegeruan bari nyusutan cipanung. Jepo cerik jempe kolotrak aya ngalaan tulak harita keneh para mitra sadaya. Rai panto muka nyisarmi ngelawal panon hulun jeung carindak-dak. Mak, mana kalebet mak. Oh, Nyai dah ngehaja ka dieu rek nepungan ka mana ari budak. Mun baju anu dipipir tadi mah mobilan jeung anak tatangga. Wa usih ka jero. Rek dieuk dina samak ni sarmi ge diuk bangundung se. Cipanon teu daek saat komo basa ngarewet ka ilungna mah. Mun saruang numar cipanon kalah kana mahan sedih jeung turi. Mah, kedah kumaha atuh urang teh mah dageung Kang Karta teh kalah ka ditangkep. Dibawa ke kacamatan ku kulisi. Namun kedah dipirampak ku urang. Maaf di tebingin. Cik Nisarmi mata kuatir. Sing sabar we geuliskeun ku mage ka harti jeung ka rasa. Malah mage ka cida sedihna mun dipikiran mah. Sabab saan itu sedih nampo anak dibawa ku nu wajib bari jeung dituduh jahat. Urang teu bisa magar kumaha. Sabab bukti si Karta teh belawang. Ka urang geus puguh mantanul. Tak ada kabuktian manehna ditewa kudu wajib kena sina karasaeun sugan. Tapi mana nepungara jeung sangsara mah abdi. Komo rojali nu can nyaho naon-naon deung watir pikarunyang. Kedah kumaha atuh mah meureun pikahareupeuna teh. Pikeun diri budak mah aya hiji katerangan. Nyoretan kana dirina yen meureun dibejaan ku baturna yen bapana kungsi unggah paliwatan alias dihuni. Cek Nisarmi ngarasa sedih. Ingat kana nasib anu jadi budak. Keun bae Nyai lah, geus we teu kudu dieu jauh teuing mikiran. Wayahna sing sabar tarimakeun we ku kasadaran. Ngarahampang ka rasana. Sabab ieu teh geus kajadian hese disingkahkeunana. Atuh sajabat kitu takdir teu unang dipungkir, kadar teu unang disinglar. Papasten Gusti Yang Widi kersaning Allah moal tiasa. Dihahalang gitu. Keun bae pasrahkeun ka nu Maha Kawasa. Da urang mah teu daya teu upaya usik malih kersana Gusti. Wa usih teu weleh mapelingan sok salajar hatena sorangan biasa ancur. Dasahan teuna atuh para mitra anakna kudu unggah balewatan. Pikeun dirina ge aya asa nu ngagerihan kana hate para wargi sadaya. Katampi pisan ku abdi oge tapi kumaha tu adik Kang Karta dengan baris dihukum atau napi mual. Sarang kumaha tu nasibna deui. Dan megatnya mau atu Nyai keteuing kumaha tu nasibna engke. Dan moga-moga we taya masalah nu ngaberatkeun sing aya pangampura. Dan bae adili kana galagat nama iblis harapan kana bebas. Sebab ocing teh ripuh pisan ti corona jadi bareuh cenah mah kana ge hese. Dahar gitu bisa cenah Nyai. Sigana mah moal bisa menyate euy teh si Ocim teh da kitu ceuk bejana mah. Tangtu hukuman ditibatkeun ka Karta teh moal hampang-hampang sabab geus mateni hiji jalma. Misar minahulu. Dina sela-sela tetempona tetempuanana nu kahalangan ku cimata ka sawang dina ciptaanan. Harita teh para mitra kahirupan salakina bakal leuwih sangsara aya di jero panyara. Sirah bungul awak kuru dibungkus ku pakaian lumrah dipake ku nuraku sakitan. Sarta sangsara di jero panyara. Batin sedih awak kasiksa. Gambaran sejar lilu nendongan jalan kahirupan Nisarmi jeung Rojali bakal leuwih poek. Jeung tarengtong loba hahalang. Hese pikeun diliwatan ku jalma nu taya bekal pangabisa. Geus kacipta ti ayeuna hirup teh bakal leuwih hirupeun teu geus-geus. Ditambah deui ku hukuman ti masyarakat. Ditantu kula warga Karta bakal dicap jahat atawa taya harga.
Sebab jalan geus asup ka panjara hirup jeung kahirupanna jadi heureun-heureut di masyarakat. Kitu ceuk sawangan nyisaran pamawang hirup di kampung bari jeung kurang pangaweruh. Samangan rasa jeung ambahan pipikiran teu jauh cara anu geus teu jauh cara nu paling ter. Teu bisa ngadalian rasa nu memang geus kapangaruhanna ku kasedih jeung kadalangsaan. Atuh kasawang teh goreng jeung goreng bae. Nu baru karena matak ipis harepan nenggaskeun tujuan hirup. Ma, kukumaha tu abdi ayeuna saha nu baris jadi kamelan dina rumah tangga abdi? Mangkana kaayaan batan sakieu matak leuwang jeung hariwang, Ma. Ceuk misarami sanggeus radalila beungeutna pias. Para mitra sadaya, harita mah usih tuluy nyarita. Nyata ya deui pakaran nu matih nepikeun ngarengsekeun ieu masalah mah Nyai. Iwati sabar jeung sadar. Sinwani yang harupan kenyataan hirup anukur diharupan ku urang. Naon anu bakal tumiba udah dijeun halangan keur ngalakonan hirup. Nu penting masing eling ka Allah. Ulah poho ka anjeunanana sabab hirup jeung huripna manusia diatur ku Allah. Tah kitu Nyai. Hartos pisan. Jep jeung pebeli dewanana ngahareulem sarua bingungna. Najan kudu sabar oge kasedih mah tetep wae nyimbutan hatena. Tidaknya pilih ngerai kanu angang, nyisar minga hulang deh, mikiran pilampahun saterusnya. Sedang mausih keur nyipta-nyipta keayaan karta rugis nyuit kas kacamatan, pantas nate keur diperiksa kudu wajib, menghanyakal waktosna kabujeng sengaja.